Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad ZA mancung yang pesek sadar yang sadar kasih Muhammad ZA tinggi yang benek puas palingan sekarang dia nek ngele aing subhanallah. Sok molotot ini. Molototan ini ijit molototan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Adada ni'amillahi wa ifdalihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Selamat jalan ngaji teh, jagaan teh, langsung mau ke Sumedang. Selamat di perjalanan, mudah-mudahan balik ngaborong tahu. Ragen sing panjang yuswana, sing sehatkan zahir batinna. Amin ya Allah ya Rabbal. Terus atuh buka dia ka aing. Ampun, aing mah ngomong sorangan tadi deuleu. Ini meni Marius. Dia ngomong di dia. Bobo, itu nilai apa isi itu? Ya, kalian. Look at me. Aing menang ngapalkeun dia. Pengatur waktu penata acara nukusim kuring dihormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara Gebiar Muharram, khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Iman dan warga masyarakat Cibaduyut Wetan. Kersana wabil khusus Kang Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman. Berikut para alim ulama, para kiai, guru-guru simkuring nusa minafahat di haflah mubarakah. Nukalintang kusim kuring di hormat, mudah-mudahan marontana masih diperanjang dan yuswan aku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, ke aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, dari jajaran tingkat tripika kecamatan, desa ataupun kelurahan, anu sami nafahati di haflah mubarakah, mudah-mudahan doakeun sing dijadikan pemimpin-pemimpin anu amanah. Wabil khusus harapan agama, harapan bangsa, para calon-calon ulama Allah, para santri. Siap santri? Ya. Kemana? Balik. Ya, calon-calon ulama Allah. Sing dikabul, sing diijabah. Makanya lamun ceramah di hadiran ku para santri asar gereg hate. Ternyata masih kena loba ya penerus-penerus pejuang agama ya. Alhamdulillah. Baranjang umurna sing istiqomah di pesantrenna. Keun anjeun ayeuna peurih, anjeun ayeuna diledek jadi santri, dihina, dipandang sebelah mata. Tapi kalau kalian istiqomah sekarang di pesantren, yakin satu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Keun bae ayeuna dihina, diledek, dianggap kuper cicing di pesantren. Lamun urang istiqomah ayeuna di pesantren, dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia. Rasakeun ke santri saksian. Tinggal jalma bararodo ke di Indonesia mulai hadakal tina kabodohanana, mulai sadar tina kabodohan ibadahna. Mulai malaliki jalma bodoh. Hayang salat teh nyaho ilmuna, hayang wudu teh nyaho ilmuna, hayang maca Quran teh nyaho ilmuna. Datang ka ulama sepuh geus raya, kiai-kiai sepuh geus raya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jalani ulama.
subhanul yaum rijalul haq. Lamun ieu kalimat dihartikeun santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Siap santri? Siap. Kemana? Balik siap ada. Siap ngaji siap? Siap ngaji siap? Jangan detan awak kurang sholawatan heula. Gaya nangis arapal we sararea. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma udang sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami. Syakir nuka hiji khusus kanggo para santri ulah waka hayang gaduh istri. Lamun anjeun acan bisa ngaji, lamun anjeun acan bisa ngaji, lamun anjeun acan bisa ngaji. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Syair nuka dua khusus kanggo para pemuda lamun hirup hayang bahagia jauhilah pengaruh narkoba rerejengan jeung alim ulama rerejengan jeung alim ulama. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Wa sallu wa sallim wa barik alaihi. Ya syair kahiji kadua nyieun tapi ka 100 ya teh. Kan encan gitu. Kerak dua we heula. Maka urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Salatu wa salam muga tetep salawasna dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lewat mimbar ieu simkuring haturkeun ka sadayana wilujeng tahun baru Islam. Happy New Year to Hijrah. Menang ngapalkeun dia. Teu kudu emprak asa dipaud eng emprakan cicing. Selamat tahun baru Islam 1441 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini insyaallah kita selalu dilindungi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan, kesalahan, kehilapan, dosa-dosa orang di tahun kapungkur kamari mudah-mudahan sing dihampura ku Allah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Ayo momen seperti kieu kudu terus ditingkatkeun.
gebiar Islam, syiar Islam, terutama memperkenalkan ke anak-anak kurang tentang tahun Islam, bulan-bulan Islam. Ulah eleh ke bulan batur, tahun batur, tahun batur di rame-rame Desember ke Januari nini tiberang keneh menimari lita rompet ente melak nanti corona dah. Bener eta serius tahun baru Masehi, bener deh. Kadang-kadang datang aku ingat di Cikampek Desember ke Januari menjelang malam tahun baru meni rombongan aja ke mana? Monas ji, Monas. Ayeuna di Monas tahun baru ji. Meni ngabring. Panggung lagi gede miliaran harga lagi diayakeun. Encan ditambah ku Ancol panggung negala lede menjelang tahun baru. Giliran tahun baru Islam ya Allah. Paling banter pawe mamawa obor. Tak aing matara miluan sok bengek. Atuh haseupna pesertana teh nini cik atuh ai rada gaul ulah obor engke mah ulah neon cocokan budak sing karalik teh gitu tah memodal gara meni indah meureunnan henteu polusi henteu. Masya Allah obor awi batur dituaran tangkal gedang dituaran dijieun obor milu pawe taruh muharap nini aki-aki balik pawe sing galoler balarengek mabok haseup obor. Ya Allah ya Rabbana cing atuh tahun hareup marada gaul lah neon we mun teu kabeli tihang listrik gotongan pusing meni mun modal yang Islam mah tahun baru batur tarompet beli opat saya dibeli benar tasan dibeli ngabring lu ka Jakarta di Bandung di pusat Bandung rabe malam tahun baru panggung ager-ageran ti luhur keneh di Monas cing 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 sararieuy sararedan jelema di Monas ini asepnya ho pada aing ngeuleunak pipi nanaonan aing ka ditu teu boga ongkos hajar ku Ancol panggung gede tahun baru Masehi lebor leuwih edan deui wae giliran di lebur aing muharaman ibu-ibu TK taman kadaluarsa nyara kaki timpling tak dung tak leheung keneh di lagu teh jauh tiadana jeung hamawi mismis muharaman nini we barudakna di mana jalan leceh saat tingali kadang-kadang kuring sok nyeri hate di Monas agar-agaran malam tahun baru Masehi musik agar-agaran waktu na magrib adan di Istiqlal bari rada deukeut ka Monas geus teu didenge eta adan Allahu Akbar Monas cing adan edan beres adan maghrib di Istiqlal di Nurul Taqwa Nurul Huda nu di lingkungan Monas Ancol anu kadenge di Masjid Tadarus Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim masjid belah itu la ilaha illallah keur zikir ka Allah Ancol baru geus teu dihargaan eta jelema ibadah bener teu menjelang tengah malam mungkin ria sing garwek tepubuh dedengan tengah peuting tuhnya bibir aing maloba ya Allah ya Rabbana menjelang tengah peuting ngitung mundur 10 detik 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 dan tengah peuting kakinya di atas sing jerungko je araredan nu mabok nu maksiat nu judi araraya kadorakan kumpul di dinya benar isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir gubernur molohok
ini kiriman dari Bogor. Nah, orang Bogor dituding. Coba lamun orang Bogor kabeh ngararomong, sorry aing teu ngirim cai. Musibah teureun-eureun di Indonesia, daratan bencana di mana-mana. Gunung sing meledak, tsunami terjadi, gempa di mana-mana. Bener? Ulah nyalakeun sasaha. Introspeksi diri, bisa eta musibah nu diturunkeun ku Allah ku sabab urang perilaku urang anu ngondangna. Bencana datang tuh ujug-ujug aya nu ngondang. Nya nu nyieun nama Allah, nu ngabeledageun gunung Allah, nu namplokeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Nu ngagoncangkeun tade Allah, gempa ngaranna. Sing kocea kamari dibere gempa geuning memeh Isa. Pusat gempa di Banten, ngagoyang sarerea sa Jawa Barat. Kuring ke di Jampang, Segaranten. Karek nepi ka imah panitia jam 7. Dasongan dahar. Di Jampang mah kitu. Lain mancan. Ingat atuh udah jadi kabahas ku aing. Jaba jauh aing. Ya gitu main tadi ka Padang heula. Kan jauh da tiketna mahal. Sumatera, Padang. Gak cicing sih palang. Ya Allah ya Rabbana, karena kita asongkeun sangu jeung piring, riuk boboko joget. Tanu baroga imah laluncatan kalaluan aya non Kang Haji lini. Aduh kamari kompak sarere aya gempa nih. Kuring ge luncat. Dasieun imah namru panitia. Pajalan kabeh, wajeng budak ora tato ngejublak loba. La ilaha illallah. Cek kuring eling. Aya non jang lini Kang Haji gempa. Jadi kudu dikir. La ilaha illallah jadi mamatahan aing. Beres gempa deradat Isya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabeh ka masjid salat Isya eta nu ditato eueuh salat. Berarti aya kesimpulan kesimpulanana loba jelema ayeuna karak sieun kudu dijieuna tapi teu sieun kanu nyieunna. Bener? Karak sieun ku gempana tapi teu sieun kanu nyieun gempa. Saha? Allah. Eta nu ngondang bencana teh geuning sia eta. Cek malaikat supaya eling terus geus gempakeun we terus lah. Geuning dibere goyang mah eta gempa. Loh preman oge. Ya Allah ya Rabbana. Nu nyieun Allah, leres teh? Can pernah kadenge beja sugan gunung meletus gara-gara dikompak insinyur. Insinyur di gunung. Meletus, ayo meletus. Insinyurna derwek monyet di leuweung. Nu nyieun tsunami Allah. Can kadenge beja sugan profesor di tengah laut ngome cai laut aya tsunami. Profesor leg-leg teri. Nu nyieun Gusti. Eta kajadiannya aya nu ngondang teu ujug-ujug. Contoh logika, budak leutik ceurik. Yang hareup ka bapana cek bapana kunaon jang ceurik dicabok Pak kusaha ku si AA nalancek mana make nyabok naon sababna ape si AA ku ujang gerag-gerag beulah kana batu wajar nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina nu nyieun kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang kejadian ini adalah perilaku jelema anu geus nyieun dosa teu syukur kufur maksiat bae ka Allah. Benar? Makanya ketika datang musibah, datang teguran, kabeh kabage satu makan nangka semua kena getahnya. Makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu cek saha teu ngarugikeun batur datang ka bencana kabagean rugi tuh tsunami di Banten nu mararot jelema dosa wungkul lain loba santri jadi korban. Tuh di Lombok gempa bumi, nah nu mararot jelema doraka wungkul, maaf loba jelema keur ibadah di masjid jadi korban. Bener teh? Can pernah aya musibah musyawarah. Sugan tsunami ngobrol cek tsunami belok imah kiai liwat. Imah kiai ge kakeum. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Pakai kolor.
ke samping geus kabawa tsunami ti heula. Untung kolor pagi. Coba lamun jeung kolor na marosot ka bawah. Ka mana eta hibeurna manuk? Cicing nini kos nu ngarti wae sia. Ieu urusan kiai cicing. Jangan memikirkan burung. Cicing santri cicing leutik keneh ya. Ya Allah ya Rabbana geuning datang mategoran kabeh kabage. Makana dielingan ku kiai teh nurut. Ieu mah dielingan ku kiai masing-masing kiai. Coba lamun kiai nasaruana. Cek kiai alus mending masing-masing. Ame aing teh capek. Siapa ya mandi sorangan. Ayo kiai mending kitu ayeuna mah sugan. Bener teu? Ngeunah we ngajak masing-masing ka kiai. Aya nu maot mah keukeuh we kiai nu disusul. Kau malah bencana anu bisa ngamandian mayit tan ripuh eta. Ayo. Kira ku mayitku dilelep ka kulah. Leuheung samun anakna nu maot beunghar. Kreatif cek anakna. Geus ari eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taikeun kana mobil. Bawa ka mana? Steam. Mayit di steam. Gila seuseuh sakalian. Oh, ke steam lap pakai kanebo meh tereh garing eta mayit terus dikit ame herang banget mayit ulah dikubur bawa ke showroom. Siap kredit mayit gitu ya. Betul ku kiai betul. Tetap doakan ya para ulama, para kiai, para asatidz sini para anjak dan Yesuan amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Jadi aya nu ngondang ieu musibah teh aya kan untung we aya kana benteng ya benteng kana ya. Lamun eueuh santri hesok entrak heula santri saja. Lamun geus eueuh jelema nu ngaji, maaf Allah mampuheun ngancurkeun Indonesia sakaligus. Komo ningali denah Indonesia, peta Indonesia, lautan dengan daratan masih kena luas lautan. Lamun ditamplokeun cai laut, leungit kabeh Indonesia, leungit hancur. Tapi kunaon teu disakaliguskeun ku Allah. Aya nu ngabentengan keneh di Indonesia. Saha? Iya di antarana santri. Lamun geus eueuh santri teh nya ka mana ya Indonesia? Tuh benteng urang tuh, para ulama, para santri. Masih kana jelema nu betah diuk di tempat ibadah, saha santri. Masih kana jelema nu betah diuk di tempat ibadah, saha sepuh urang nu wiridan ti maghrib ka isya i'tikaf. Mencetan ramo na maca tasbih, menyepeng tasbih, maca hamdalah, maca zikir. Tuh masih kana jelema anu nyekal Quran, neuteut Quran bari dikeluarkeun suara qori maraca Quran. Lamun geus aya nu kalari tuduh kaya Indonesia. Kamu ningali penelitian kamari cek ahli teknokrat mana Australia bahwa di kolongan Pulau Jawa yang geus kosong tanah. Logikana bae, pasirna kan unggal poe disedotan di angkatan. Batuna digalian terus-terusan. Encan lumpur geus bararijil. Ulah pindo geus beak ka lumpur. Sedangkan eta teh penguat daratan, penguat bumi tanah. Jeroanana ieu beuteungna taneuh geus bararijil ka luhur. Berarti kosong dihandap. Lamun digebrakeun ku Allah, lep leungit Jawa. Tapi kos nu heueuh siga nu sieun aya dikitukeun teh. Eta nini. Siga nu ngarti aya di bawah ngaji teh. Balik ke dia kedul deui sia. Ulah kitu sia, ulah kitu ah. Ayo rajin ibadah insya Allah. Berarti aya nu ngondang musibah teh aya. Saha nu ngondang rase pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Irama. Ayo boga. Pernah di komentar ke Mang Haji Roma. Assalamualaikum Mang Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya Bang Haji, sehat? Alhamdulillah. Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Sugan aing ge. Baheula sering kuring nonton. Keur leutik masuk lalajo layar tancap baheula sok aya. Film teh jauh teh dari Prima, si Dono, jeung Roma Irama. Teh jauh teh eta layar tancap teh kuring leutik sok lalajo. Roma Irama Satria bergitar. Naik kuda oma, mau gitar. Oma. Ngeunaheun sorana halimpu nang oma teh. Mun geus biji film lagi surak nu nongton teh pan. Jeng.
Eta musik oma eta. Oma rek bijil gitu. Jeng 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 jeng. Jeng jeng jeng. Bijil kuda. Terutak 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 terutak. Oma naik kuda. Sarana eta. Aing. Astagfirullahaladzim. Ah bener dendam orang dia. Menit di dinding kelir udah. Penting aja di Majalengka. Kuring nyontokin suara eta, kuring nanya suara non eta, suara Kang Haji Asep Mubarok, niru suara kuda, mending ngeunah ngajawab nate, ayo di dia suara non eta kuda. Kakak rakaya jamaah wani nyebut kuda kan. Cirian Cibaduyut bae ngaras. Atuh teu ngeunah disebut kuda mah. Oh malum patak kuda. Ditembak. Kena sukuna getihan diusap ku oma. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Semua perbuatan yang jahat akan ada balasannya, insya Allah. Assalamualaikum. Oma majeng penjahat ya assalamualaikum wae. Wagahna oma teta. Kerlumpat aya awewe nyebrang. Kau gak itu Rika? Mumun. Oh Mumun. Maaf, aku salah melihat. Kau Mumun, terima kasih. Assalamualaikum. Oma. Maji, banyak musibah di Indonesia. Gara-gara siapa? Di komentar ku Bang Haji. Kunaon loba musibah? Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa, loba pemimpin sarakah, benar? Di zaman sekarang eta ciri oma eta. Lamun oma nyanyi tungtungna muriang. Maka begitu aja. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul? Untuk tahlilan, mengharamkan muludan, mengharamkan rajaban, tara maca Quran, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, lang jadi gadinya dia eta lagu. Ka tukang kredit atau karen tenir nginjem nasa juta ngembalikan 2 juta tajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Bang emok eta nu ngondang musibahna hiji loba jelema geus poho ka Gusti diadana noyot bae. Joblok gue harupun TV. Terus pamajikan kasih toel kan, adan magrib, karena kayak adan tenang be atuh. Aing mah deukeut ieu masih tinggal ngajol, tapi teu ngajol-ngajol saya teh. Kerame Persib, ya eleh wae. Ya biaya miliaran nyewaan pemain luar, masukkeun teu bisa. Mending aing. Adong jeung wasit-wasit apa? Pusing. Ya Allah. Dar komat, Kang geus komat, eta geus komat, karake komat. Lah paling getiluan, atuh jeung manehna jadi opat beureuna. Kang itu geus amin di masjid, karake amin ka hiji. Rajin ngitung amin saya teh. Kang itu geus bubar di masjid, dah tenang. Teu magrib ayeuna isukan pangih deui. Sok tahu. Alasan umur tarik nepi ka poe hareup kumaha mun geus ngomong kitu Ajroil datang bener loba jelema poho ka Gusti ngangkatkeun beas mah 2 karung dipanggul ku takakna leungeunna kuateun ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat tapi loba jelema zaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah beas sakarung teu kudu mah semen sasak teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor opat asar opat
maghrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuakeun eta ngondang musibah. Tong dienterakan bisi bapak sia nu kitu cicing. Kembali ka imah dicekek ku bapak mana. Cicing ulah entrak polotokanna mun aya bapak mana di dieu. Astagfirullah. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Tiadana noyon komo subuh. Kadang-kadang ieu pantak ieu. Maka aya pesantren teh sok yang kiroatna ya suarana ya masyaallah. Seni kudu aya. Dina adzan make seni pandeuna. Keluaran pesantren Nurul Iman datang ke lemur adan, masya Allah nikmat. Nu tadi teh hararudang subuh masyarakat salam lemur kabeh milu hudang ngabring ke masjid. Oh si Edi, geus nyaho si Edi nu adan balik deui sarare deui. Oh si goblok. Ini ke masjid teh penasaran yang neuleun nu adan. Ieu penting mantak lamun di lemur eueuh santri eueuh pesantren maaf asapareum syiarna ibadah. Tak boleh di kampung aya pesantren aya santri hirup syiarna ibadah leres sok lamun dewe santri di lembur ngandalkeun sepuh bae tiap subuh pan karunya asa ngadengkeun festival aki-aki tiap Janari nu ngahudangkeun lembur belah ditu astagfirullah nu molor mungkin mebes asa digarean bujur tetangga lembur belah ditu CS na deui aki-aki eling ummat wah nu areling aki-aki frustasi teu nu datang tunggu main lagi sare di Paimaran udang-udang jam 11 atau main lagi teh salat subuh dawuh batur dar lemur belah ditu aki-aki deui wae maka kabara wargi ti paling kulon wetan kaler kidul nagara-gara gugah sakedap teh subuh mangga gerak gajarai hari geus dicarai marek sarare degeh bae aki-aki napikun atuh batur geus hararudang di tasare nya sarare deui tuturna subuh di masjid opatan subuh aki-aki kopol bedung pasaran siap santri jadi pengganti siap jadi pengganti imam khatib kudu penerus kuring matahari wang palurah eureun mah loba gantina camat eureun loba gantina bupati eureun loba gantina presiden eureun loba gantina komo artis bener ribuan artis balatak tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib hese neangan gantina buktina naon? Buktina percetakan calon ulama, percetakan calon imam, calon khatib nuarana pesantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna bener? Kadang-kadang indung bapana teu bangga anak hayang ka pesantren jak naon sia ka pesantren di pesantren masih moal boga ijazah lamun teu boga ijazah moal bisa digawe lamun teu boga gawe moal boga duit lamun teu boga duit moal bisa dahar. Lamun aya kolot ngomong gitu istighfar deui saburu-buru. Sahadat sia. Sarua jengal lerek kana ilmu pesantren, ilmu agama, bener. Maaf. Saya Syekh Mubarok bisa kikian di pesantren baheula. Di pesantren. Don ngaliwat unggul lagi. Ngedahar. Batur boga iman, nyeunang nang rajaban. Tanya di mana deui? Kumpul di rajaban. Batur boga mobil, boga, ngedidit. Udah kontan mati mana tuh? Kita bayar kumu haram ya ayeuna. Lamun ngarti panitia. Cicing. Mata ke santri dengeke mending kene jadi kiai. Siap. Sabab kiai teu wauh jeung moneter, sabab moneter sieunun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabaraha bulan Pak petani teh 3 bulan karak jadi beas mending jadi kiai hayang beas cok kudu 3 bulan 2 jam jadi beas ai kuring dia balik ceramah ti panitia sok hayang beas na mobil teh biasana biasana 2 jam jadi beas kudu 3 bulan biasana ya di dieu teu biasa mah nya biasa keun
padi hayang boga cau asak di mimiti melak nepi ka panen sabaraha bulan Pak? Setahun kalah cau asak mending jadi kiai 2 jam cau asak. Yes. 2 jam ceramah balik kardus dibuka di imah asak cau. Biasanya itu biasa banyak biasa tuh. Kadang-kadang jadi kiai jadi ustaz sok kapitnah wae berkat. Pernah puring baliknya arek ceramah tapi kalau kasih terlambat keberakal petingan budak geus baralik budak laleutik muludan marawa berkat padahal di lokasi karak sambutan budak bunga meureunan balik ti heula moal berkat bari sholawatan ambrok jeung kuring di gang karak datang kuring sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat hanya kal geuning saeutik meureunan dileg-leg ustaz. Hancurlah hatiku atuh aing dipitnah ceramah encan geus dipitnah leg-leg berkat jiwir atau budak kadeh kali macan naon sia bieu sholawat Pak Haji lu bener aya sholawat tadi bener sina sia teungeuna berkat saeutik dileg-leg ustaz maksudna naon nya ustaz mah sok panglobana wae beda gawe nah sok hayang akur wae kitu biasa sok beda. Mudah-mudahan dia loba pengganti imam di dia ulama khatib amin ya Allah ya Rabbal belajar qiraatna azan muadzin enak lain ulah ku aki-aki leres teu ulah ku aki-aki lain karunya kasebut lamun subuh we santri di lemur eta ngandalkeun aki-aki wae ngagaleong teu pararugu siga nu nyeri huntu halo gara-gara tinggal gugusi terieu assalatu khairun minan nannah atau minan naon segala pengaruh talemong teh kitu santri berbagai macam qiraat muadzin sok gempar ke di lemur aban santri menang alati Allahu akbar pelajari adin wadan kieu Allahu akbar Allahu akbar Cimahi ngeunah keur ngaliwat adin ukil Allahu akbar Allahu akbar itu Calengka ada nukil Allahu akbar Allahu akbar kepada ieu wetan pamajikan molotota berarti sok adan subuh itu salakina itu ya pengganti ayah ya insyaallah amin sejarah di ustaz jarah di ustazah neng ya istiqomah mas santren amin saat itu cenah ngundang musibah loba pemimpin sarakah memeh naik nu dipake politik nempo kanu laleutik geus di luhur nu dipake politik nipu kanu laleutik ya Allah mah hese geus 74 tahun merdeka ngabangun Indonesia teh hese loba ting rampok miliaran triliunan benar teh aneka tambang di mana-mana pang suburna negara Indonesia di dunia alhamdulillah ada geuning batur makabitaeun yang ngarempugan Indonesia yang nyokot Indonesia Belanda 350 tahun Jepang 3 tahun setengah naon sababna beunghar di Indonesia teh yang inten berlian aya minyak gas bumi araraya sok tembaga timah araraya emas panglobana di Indonesia bahkan kamari dideteksikan ada 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas can kabongkar eta gunung-gunungna nulis dibuat bongkaran mah Pongkor tah Bogor Jampang Cimas Gorowong we hanapna gunung teh di cokotan emas sekalina meunang kamari 60 kilo emas bahkan luncak tina kiloan
atuh Mas Barjo keur dagang baso direjeng ku masyarakat di kilo 30 kilo dah lintuh Mas Barjo ya, beungharna Indonesia tuh itu berkah terus si Mas gotong gerak alhamdulillah tapi aneh nusang sara mungkin balatak nu miskin mungkin loba bener loba pemimpin sara saat ini ngondang musibah di Indonesia eta loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama ahli ibadah. Silakan Anda gak senang muharaman pun tanpa kamari anyar-anyar di Cikampek aya jelema nyeletuk kieu Kang Haji ka mana muharaman eueuh teu ditu na Kang Haji muharaman da tercetusna tahun Islam depan meureunnan di zaman Khalifah Umar bin Khattab berarti Rasulullah ge tos wafat Abu Bakar Siddiq ge tos teu aya kunaon anda make digebiar-gebiar aya tahun Islam Hijriah astagfirullah ieu Aisyah ngaku Islam KTP Islam dari otak Yahudi sia teh iya kan salah deui mah ngagung-ngagung syiar agama urang iwati urang umat Islam atuh leres teu naon Kang Haji maksudna naon eta Kang Haji ngabring boros santri ka mana muharaman gebiar hijriah eueuh teu ditu na Kang Haji pan kuring teu enak dikitu disampeurkeun ente ngomongna dia nya muharaman eueuh teu ditu na Kang Haji ari ente irah teu ditu pan ngahulang dikitu tuh maksudna naon Kang Haji ari ente maksudna naon nya Kang Haji gebiar-gebiar muharaman kan eueuh ti dituna ayeuna kuring nanya sia iraha ti ditu mawa naon sia ti ditu panggiljeun sa sia di ditu iraha sia rek ditu deui mungkin lieur eta jelema dikitukeun ngahuleng kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu tah kitu aing terus sabkan kitu makanya orang dia ulah ini gitu silakan Anda gak senang tapi tolong mampu saling menghargai betul kemana muharaman ujang mual kang perasaan abdi can pernah ya ajaran kudu muharaman itu ya teu naon sih ujang ke mana tuh abdi mah pada di bumi kang pada tadarus ngaos Quran saya ujang tadarus ngaos Quran berkah di kampung aduh Kang nuhun abdi didoakeun atuh akan nu bade muharaman mudah-mudahan sing engkang berkahan Kang amin jangan doa fi doa assalamualaikum waalaikumsalam nikmat Islam lamun geus kitu saling menghargai perbedaan geus meujeuhna Islam teh mengedepankan ukhuwah loba Indonesia teh Islam pang loba di dunia di Indonesia yang kadang-kadang hese jadi kekuatan sabab Islam satu dengan yang lainnya mudah diadu domba kadang-kadang beda kaos yang itu tatanya beda bendera disuruh begeng ustad jeung ustad aya nu kitu di dieu cekek atuh kumaha urang nu jadi umatna nuturkeun di luhurna para ribut wae para sia wae anu tepuk tangan mah Yahudi bae tepuk tangan makanya Islam Indonesia 400 pang loba-lobana Indonesia jumlah dari Indonesia lamun diaya perang secara fisik Yahudi dunia mikir sieun ternyata sapreman-preman orang Islam tato sing jelebak na awak lamun agamana Islam eta dihina eta preman hudang pangheulana bener teu sok tukang mabok cek paribasana lamun agamana dihina Islam dihina tukang mabok ke hudang lah bongkar ya belum lah lain milu demo mau alingis bongkar aing nu ngabongkar lah aing tara ibadah aing doraka tapi agama aing dihina teu ridho aing lah jihad Allahu akbar bari maboknya ho jihad ge entak sieun Yahudi dunia dengan cara halus naon carana tafarruq bainal ummah eta pelor nu disebarkeun di Indonesia memecah belahkan antara umat Islam sabab lamun geus pecah belah lamun setengah hiji moal muncul kekuatan sabab munculna kekuatan gara-gara ngahiji la quwata illa bil ittihad tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan ayo orang saling menghargai perbedaan leres saat ini ngondang musibah di Indonesia lawan jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngarisian leres tak masjid pamewah-mewah pegede-gede musola pamahal-mahal sih hese kecerah-kecerah boga masjid mereka rela papanasan di jalan ngagotongan gentong bawa kardus speaker dibawa lemparkan saja nyair tengah tinapaan sa dilempar hatu nuhun anu pada tengah lempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu tengah lempar mudah-mudahan nyara rungsep beres masjid dijieun eta nu mentan jariah di mana dia di jalan yang masjid eueuh ka masjid resep nyieun tapi mung
Nah baheula urang keur zaman leutik masjid musola taju greot tina bilik zaman urang leutik Pak leres teh di lemur can aya listrik neon can aya naon cing cempor lentera tina bilik dindingna oge lantaina lain marmer keramik can aya alupuh awi nu dibelahan tapi semangat ibadah Masya Allah urang keur leutik ti asar kene geus idit ka masjid mau minyak tanah 2 liter jang naon ngabeuleuh musola lain udunan ka kiai mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah 2 liter ka kiai kadang-kadang suluh udunan ngaji teh nu heula si edan samping di musola anu panggung teh anu hadapna kulah geuning gigireun musola aya kebon garung dipake arulin deket musola barudak main gala, gatrik, main kastik, main karet, main boy-boyan, main yeye. Bener baheula mah di kaulinan nu karari itu tradisional. Main gala, bener teh. Keur leutik urang inget 20 menit di kabuduk maghrib kiai datang kacarai wararudu ayo gerak pujian deur kakulah wararudu naik ka musola mik aya speaker aya toa na digantungan takal jamu geus gepeng. Listriknya di mana? Aki, setrum, aki. Dan cara listrik aki. Mikna lain nuki lain. Speaker salon nu buleut dibungkus ku lawon, dibeungkeut ku karet. Meni baseuh, dan berbagai macam dejigong kumpul. Rame, memeh maghrib Masya Allah, bari sederhana imah rareot tina panggung oge nya Bu nya. Lemur belah ditu memeh maghrib wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi temalan lemur belah ditu rabbana ya rabbana haneun memeh maghrib. Nah ayeuna di lemur umat Islam masjid pamewah-mewah musola hade-hade mahal-mahal memeh maghrib lain ngadege salat budak lain kaset ngaji di setel eta kumaha bawa masjid, maghrib, sore. Bapak nanti init-init. Mulai leungit wibawa bapak. Anak mulai ngalawan. Kumaha cek anakna? Bapak kita ka masjid. Heuh nya. Namanya sadar. Nyai ngos. Perek mah. Tapi indung nang ngitah ngaji lainnya ke Al-Qur'an, ke remote, ke cecengiran sorangan. Beda jeung baheula, bapak yang kedap teh maghrib samping mana? Kamar Pak. Sana ka dieu. Kopiahna. Iya Pak. Bajuna nu rapi. Iya Pak baju kokona. Hayo wudu di dieu. Bapak hayang ningali. Ka mana sih Pak? Urang ka masjid. Maghrib. Lami kene Pak. Ya ayeuna urang berangkat jeung Bapak. Bapak geus siap pake samping ieu. Eta tuturus ngaranna alus. Bapak lain eta hungkul tapi pinter nyontoan. Yuk jeung Bapak urang berangkat ka masjid. Hebat kalau kitu boga wibawa. Nyai ngaos. Prek mah dipakiaina. Dipakiai prek, di imah teh prek. Mungkin mana? Di kamar Quran, ada di kamar. Ayo berjamaah jeung maghrib di tengah imah aparkeun sajadahna. Geura wudu engal-engal. Quran siapkeun. Naon sih mah? Urang ngaos tos maghrib. Itu ngapalkeun. Nyai bisi hilap tajwid jeung makhrajna. Di Bandungan ke emak. Urang ngaji nepi ka Isya. Beres salat Isya, heuh nyai nyetel TV ek nonton sinetron. Heuh bae. Urang ibadah heula jeung mah ayeuna. Sae ibu ka putra kitu? Ibu kitu teu? Eta masalahna mah. Kabudak manitah ngaji indung mah nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener Pak mun disamper pangajian alasan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge jeung tihang berarti duaan untung tihang hiji makana wayahna lamun di anu nyeun masjid teh jaan panitiana eta mah nyeun masjid kudu baloba-loba nyeun tihang di jero ame katinggalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh urang kali saroleh hayang indung bapana kudu soleh ti heun eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh ti heula pikeun anak da budak mah kos kacang Pak ai kacang kumaha tuturus apal tuturus pagar awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak makos kacang kumaha tuturusan kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh
Tugas bapak ngalalempeng tuturus, tugas ibu ngoredan kebun kacang. Ulah baralating sok loba orai. Genep bulan sakali sunat koret dan bisa disimsok baik guys. Ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapak nangis makin samping nyai ngawas indung nangisnya ke Al-Quran kudu nagit itu sing mampu orang jadi soleh contoh bikin anak-anak orang pak bu sadayana amin ya Allah ya Rabban. Berarti gebiar Muharram kita di ayat ini tuh nak gebiar nama perayaan kia nama bina kaji tapi mahmudah ya mah naon mahmudah teh sir Imam Syafi'i kullu ma hadisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Ai Muharraman muludan rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan eusina mangagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Jujur, ya biar Muharram jauh tina tahun Hijriah. Tahun Hijriah diambil dari hijrah. Hijrah siapa? Manusia satu-satunya yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad. Paninya teh usulan Sayyidina Ali. Tahun Islam Hijriah teh. Ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri, kemana-mana. Nyian persahabatan jeung luar negeri. Orang luar negeri memikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil, sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna naon sababna izin Umar bin Khattab can boga identitas tahun. Sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun, anu make tahun Qibti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balasan surat ngan can boga ciri tahun. Usul Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam. Cek Umar bin Khattab, kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang. Kempelkeun sahabat sadana urang musyawarah, nanaon ge kudu dimusyawarahkeun. Aya nu usul, tos we etang tina kelahiran Nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima. Aya dina usul, geus we etang tina wafat Nabi, dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima. Geus etang taun urang tina Isra Mi'raj Nabi, dimusyawarahkeun teu mufakat. Akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan, geus teu kudu riweuh. Ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros nama kejanak tina hijrah ya Ali. Hijrah momentum penting pikir Islam. Hakikat Allah nu ngaberangkatkeun nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah. Tapi sababiahna eta alasanna syariatna tina hikmah hijrah Nabi, Islam semakin nyebar ka mana-mana. Bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan, bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia, nyampe ke kampung urang. Hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sehingga orang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangnya Islam kemana-mana. Maka kita kasih nama dengan tahun Hijriyah supaya ingat karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan jasa Nabi, urang wauh kana Islam teh. Lamun daya perjuangan hijrah Nabi, Islam moal nyampe ka urang, leres. Moalnya wudu-wudu acan, moalnya halal haram, moal apal ka Allah ka Rasulna, moal aya iman, moal hakikat Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana. Tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur euy, bari satahun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna, ulah pintar ngadaharan jasa batur wae. Leres. Makanya lengkah ibu bapak saudara para santri para pemuda sing jadi jasa, jadi amal soleh sampereun tabungan di poe kiamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sajan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad SAW bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda wa 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyidda wa 'alal kuffar. Tapi dibalik itu ruhama bainahum.
Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan. Sok saja di Madinah, tetanggana aya orang Yahudi, aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nuntut hiji-hiji daratang kakang Nabi hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun saya perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kejadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Tokoh Quraisy dararatang cek Abu Jahal, kaula ngondang anjeun rek minta pendapat kumaha carana ngeureunnan dakwah Muhammad. Aya nu ngacung, kaula kumaha tangkap Muhammad ayeuna teh keneh ka imana. Terus masukin ke penjara, tong diberi dahar, tong diberi minum, engke gemel kalaparan. Cek Abu Jahal bagus sih usulan. Ketika rek diterima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung. Teu satuju. Ngadadak eta aki-aki semangat. Sae eta aki-aki? Iblis menyerupakeun aki-aki. Cek Abu Jahal aya naon bah make teh setuju. Pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ditangkap terus diasupkeun ke penjara, tong diberi dahar, tong diberi minum dengan harapan maut kalaparan di penjara. Kabeh nyararaho. Nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar, teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cek Abu Jahal bener oge aki-aki. Gagal berarti lamun kitu. Saden usul, Allah, kumaha tangkap Muhammad ka mana? Kalian kana tonggong kuda, anterkeun ka leuweung, tinggalkeun. Engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cek Abu Jahal, cocok. Ketika diterima, eta aki-aki ngacung deui, teu satuju. Ya aki-aki deui bae. Kunaon tah? Pikir ku sararea. Lamun Muhammad ada ditangkap, kalian kana tonggong kuda diantarkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang di dahal sapehewan. Leuheung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan kadinya. Kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung tangih jeung Muhammad, ditulungan Muhammad, salamet Muhammad, bisa balik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal cerdas deui aki-aki. Geus abah boga pendapat teu? Cek eta aki-aki, geus tong eseh-eseh kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah, bere pedang hiji ewang. Serang ke peuting kepung, bunuh langsung. Mun daraekeun bah pemudana, pasti daekeun. Naon sababna? Iming-iming saembarakeun. Sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta. Berhasil moal pasti. Naon sababna? Pemuda urang moal mikir sandrek dibunuh, tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Cek Abu Jahal cerdas aki-aki. Kaulah 10 onta, kaulah nyumbang 10, menang 100. Pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran. Penting ngabring ngepuh bumi ke Rasulullah dikepung. Di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat, ya malaikat idhab ila Muhammad. Malaikat kaulah sampai Muhammad keluarkan. Jibril lungsur, cek Rasul, ayeuna Jibril. Kalau diutus ngawal salira ayeuna keluar di bumi, pemuda Quraisy Mekah rek kepung anjeun geus marawa pedang. Jibril, kaulah jeung Ali ajak kantong, ulah tinggalkeun bae sorangan di dieu. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta. Cek Rasul, kau rek pamit heula, mangga. Rasul mayun ka Sayyidina Ali, "Ya Ali, kamar kaulah isian." Bade naon Gusti? Kaulah rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Pemuda Quraisy Mekah bawa pedang rek ngabunuh kaulah ayeuna keneh di dieu. Ngan anjeun moal diajakan, siap anjeun mayunan di dieu sorangan? Kumaha cek Sayyidina Ali? Siap Gusti. Justru abdi hariwang ku Gusti, lamun Gusti cilaka wengi ieu, saha nu rek neruskeun ieu perjuangan Islam? Tong khawatir ku Ali ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, yakin ya Rasulullah, tenang ya Rasulullah, nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membela mu ya Rasulullah. Ya hebatnya Sayyidina Ali. La bata illa Aliyya wala syaifa illa Zulfiqar, wala syaifa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Siap mati membela ulama. Santri kayak gitu. Mengawal guru kudu diharit, gigir, ditupang, ngawal. Berkat ulah dijingjing ku guru. Santri ngajingjing. Ngawal kiai ceramah, mapai galengan sawah di lemur, santri hebat. Nah jingjing berkat, dus, opat biasana atas opat eta teh. Biasana. Aing salah wae ngomongnya. Preman dihareup megat. Baik. Kardus. Preman hayang kardus. Santri maju, kiai mundur, abdi nu mayuna. Hebat santri, gaganti Sayyidina Ali. Ngomong ka preman, coba-coba ente Noel guru saya. Maaf, nu ngabales saya nu Noel ente. Teu kudu gelut. Urang sileuh toel bae.
Wah jadi. Nah. Ih sebel deh. Ya malain ngawal kiai ceramah dipegat ku preman, kabur santrina teh heula mau kardus, mau berkat. Kiai ditinggalkeun di galengan sawah. Cek babaturan eta si santri, itu kiai tinggalin gendeng lah, diperkosa dia kiai. Kiai digulung na galengan sawah. Begitu balik ke kobong, masya Allah, kardusnya sebalatak, bakakak tinggal tulang, eta santri goblok nu kitu ngaran. Amit-amit. Maka Rasulullah barangkali Ali kamar kaula tempatan ku anjeun, sok anjeun sare di tempat tidur kaula. Ieu titip sorban kaula ye. Rasul masihkeun sorban warna hijau na ka Sayyidina Ali pakai selimut ku anjeun. Sok anjeun gerak ka kamar. Sayyidina Ali masuk kamar, diselimut ku sorban hijaunya Rasulullah. Rasul di tengah rumah ngobrol jeung Jibril. Saur Jibril, siap Gusti keluar? Mangga. Ngan ulah waka dibuka panto ya Rasulullah. Kunaon kitu? Nyanak heula taneuh sakeupulan pandangan. Rasul nyanak taneuh. Di mana eta taneuh? Di ruangan tamu Rasulullah, dalam rumah Rasulullah. Ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik, marmer, granit bukan, tapi taneuh ngebul. Diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan. Menurut satu riwayat kata Jibril, bacakan surah Yasin. Maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Beres dirinya dialungkeun taneuh keluar, datang angin tenang eta taneuh ka pemuda Quraisy Mekah belah luar ngadadak kasirep sing galoler, bahkan anu jare dipatung. Sahabat Jibril, buka ya Rasulullah panto tos aman. Dibuka panto, Rasul kaget Jibril, ieu loba nu ngagaloler saha? Pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun. Kunaon ieu Jibril? Disirep. Karunya Jibril cageurkeun deui. Masya Allah. Karunya Rasulullah. Kajelema nu dolim teu walakaya karunya. Kumuliana akhlak Nabi mun sasepu barok mah kitu terus kagaloler nah cokel irungna hiji-hiji kawalat ai ayo sia aya nu kitu aya mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta non dolim cilaka kumaha ceuk urang kudu kan teu kudu dititah puas bahkan anu ngawuduk segala rupa. Baca naon ngawuduk syukuran naon biasa lah alhamdulillah tetangga tidak gor. Anu kitu. Saur Jibril bikin ke dalaramang deui Gusti, ayo cepat jalan. Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur, aya gua Sur lebet duanana sareng Abu Bakar Siddiq. Allah diri ngabuktikeun balasan tipu daya orang Quraisy Mekah, dibalas ku tipu daya Allah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu Gua Sur dengan sarang laba-laba. Allah ngutus burung merpati nyarieun sayang dina panto Gua Sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet atuh rek lewat mana. Dicagerkeun deui pemuda Quraisy Mekah, ditakdirkeun ku Allah calalageun sing korejat ngagerebeg ka jero imah anu ngagoler keur sare begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejat. Kan pemuda Quraisy Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang, urang rempugan wae, urang talian. Henteu dibunuh Sayyidina Ali, disiksa, ditalian dina tiang di tempat kamar tidur Rasulullah SAW. Sabab pemuda Quraisy Mekah rek muda Rasul sieun kabur jauh teuing. Nyampe na ka Jabal Sur. Cek Abu Jahal masalah ya di gua ieu ya nyumputna. Cek pemuda Quraisy Mekah pikir rek asup jalan mana? Itu lawang geus katutup ku ramat lancah, berarti can aya jelema ka dieu can aya. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet Gusti, pemuda Quraisy Mekah aya di lawang gua kumaha? Saur Rasulullah naik riwayat Abu Bakar Siddiq, ieu pancang bulan di luar, sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding guha. Pi sinar ro ngintip di luar, tutupan liang gua ku batu, ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu. Beres Abu Bakar, beres sadayana katutup sok calik deui. Abu Bakar Siddiq calik nyarane kana dinding guha. Di payunan dinding guha anu dipayunan ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali. Disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan di luar. Ku sabab ngaraos deukeut ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana. Ternyata orai eta. Panon orai, geclok macok, hampir teriak nahan rasa sakit. Rasul kaget, aya naon Abu Bakar? Orai Gusti, painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan panon orai. Ieu dampal sampean abdi bareu. Diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq, ditingali bekas patukan ular lalu diludahi oleh Rasulullah. Sok diusapkeun, maka eta si perah orai kaluar sadayana damang deui. Perah orai teweh ku ludah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduk. Tidinya mimitina. Ya iyalah, sembarangan kiainya ka gelas. Wah. Ayat ini tuh.
Pan sok aya nu kitu ayanya. Naon pun anak biaya we seep 10 juta ngan canda mangkene. Terus ka dia tuh nyunkeun berkah doana sugane dijabah abdi anak cai dina aqua. Sare sangarana Udin bin Jai. Ilah wajah syari Udin bin Jai. Allah bismillah. Syifa hakka. Insyaallah wajah Udin bin Jai. Ya Syafi'ul Ahmad. Atuh kudu ancang-ancang panaing praktek. Cek Kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun. Nuhun Kiai sing diijabah, putra abdi sing enggal sehat. Amin. Kiai bade pamit abdi mangga. Ieu mah ala kadar bae Kiai lah kanggo mese rokok. Ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh. Tadi atuh. Saya mah balik Kiai asup ka kamar dibuka eta amplop 3.500. Kiai langsung ngageledak pingsan jeung Kiai nya hoki mah jeung reuhakna pelecehan eta merkosa ustad ya Allah ulah kitu cek pemuda Abu Jahal di luar gas berarti lain di dia urang tinggalkeun we ieu gua hasur begitu jalan ieu pemuda ternyata aya salat cecak di sana cek pemuda Quraisy Mekah cecek aya naon cacak di mana jero gua hubunganana lamun cacak di jero ruangan berarti aya penghuni eta lah atuh SAD penghuni saha asupna di mana itu ramat lancah geus nutup kitu jang meyakin ka panasaranan nyokot batu babet lamun aya jelemaan berarti ngaguak eta jelemaan dilempar itu pintu gua kena ke dahi Rasulullah SAW sampai berdarah dahi Rasulullah menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya takut keluar suara Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar nyahajar ditahan ke Rasulullah Gusti geus keterlaluan ieu jelema kumaha Rasulullah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun mantap itu kitu nyahoan Abu Bakar Siddiq kan antep cek pemuda Quraisy Mekah eueuh sasaha buktina eueuh nu ngaguak begitu sejauh saur Rasul Abu Bakar Siddiq naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabet gua ka jero aya cak-cak Gusti di mana eta na atap gua paehan di paehan ku Abu Bakar Siddiq tidinya meureunna tah sunat maehan cak-cak urang baheula ku indung ku kolot nya aya malam Jumaah mawa karet asup ka kamar ngojepretan malam Jumaah sunat maehan cak-cak sabab eta malam Jumaah ke di kamar rek aya penghuni nah non ya kudu aya riwayatna sia teh apakeun santri sia lumayan eta 3 hari 3 malam Rasulullah di Jabal Sur dikiriman tuangan leuteun ku saha ku putrin Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah manana jang urang naon hijrah simpelkeun bae tegas peuting teuing tunggu jam 12:30 hiji hijrah jang urang minal kasli ila juhdi tina kedul jadi rajin nu kadua minal bakhli ila sahyi tina pelit jadi berehan naon deui minal jahli ilal ilmi tina bodoh jadi boga ilmu khusus karaya resim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren hoyong manfaat ilmu hoyong ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kanu jadi guru maafnya sakumaha luhurna ilmu anjeun masantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang aya di imah lamun goreng akhlak kanu jadi guru maaf moal aya manfaatna eta ilmu sabab keterangan al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu sing alus akhlak kanu jadi guru kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar santri baheula loba nu jadi kiai masyhur sabab pinter ngajaga akhlak pinter ngabeuli hate guru Kiai kapungkul sawah nalega teh nyaho macul ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri kiai baheula loba kebonna teh nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren cau ararasak ceuk kiai di mana jang ieu cau pangirim saha ama di kebon ama ku abdi dipelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru kiai baheula kulah naloba teh nyaho aya lauk beak wae depan sero na di kobong kira ada curiga ya mantan komandan sero di dia ya punten mantan sero punten
Tapi ridho eta guru ridho nah sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat di katebihan hayang digerok ku guru jangan bager kasep ka dieu mohon ama henteu kerarieuh henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa kumahan nya pang bersihankeun pang ngumahankeun pang rapikeun di dapur mangga ama hayang dititah santri baheula mah beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil ti jero imah keluar aya apa sing grabeg kalalabuh asupana bedug nu nyalap kana kokol santri tolol na gitu amit jaga akhlak guru ninggalang butuh tenaga mereka keluar urat beheung na gegerewekan aya santri teu di dinya tanu ngadenge malah nyumput teh kieu akan main game si goblok mah amit ih aya santri nu kitu di dia aya teu kayaknya alhamdulillah teh anu ngaku teh anu ngaku terakhir sok sadayana pernah nguping sok yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat derajatna ku Allah baheula aya pasantren santri 30 nu 28 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicaram eta santri nu hiji geus ngelek kita mereka majelis cek ama ajengan ka mana ajang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seusehan baju ama nurut eta si santri ini kakobong nunda kitab terus berangkat ke imah ajengan mumpul acuk ajengan kepala lotor seksi nyeuseun mah nama batur ngaji mah nama gusrak we dikulah kan eta kulah panyeusehan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseun unggal poe kitu dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 28 di jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangneangankeun manuk kaleuweung santrinya ngan eta manuk syaratna sotorkeun ka ama kudu geus menang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha kartos ama ayo berangkat aya ka leuweung ngabring nu 28 ka leuweung si santri ngeur nyeuseum gura-giru beres nyeuseum susuhan dipoe-poekeun nyamper ka majelis talim ka ajengan nyamperkeun aya naon santri ama ari abdi teu dipiwaran ka leuweung maneh mah capek geus nyeuseum henteu ama teu capek bener henteu abdi ge hayang atuh ka leuweung milarian manuk nyaho tugasna pencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha storkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit susul barudak buru-buru ya si tuang nyeuseum bruk ka leuweung singkat cerita 28 geus datang ka jinjing manuk pararai getihan cek ajengan gimana mencitna na luhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi naik kana tatangkalan ningali ka handap teh sasaha pencit buru-buru lulus ya di mana di jero guha ama aya guha di ditu manuk geus beunang canak ka gua pencit ku abdi teh sasaha ama lulus ya di mana hanapeun rungun awi ama ieu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya kahar ti ku akal tojol tukang heuseuh mamawa manuk hirup keneh pan disari-sarikeun ku babaturanana cek ajengan eta kurang monok dari pencit teu bisa mencit biasa mah atuh kalau dari pencit sieun kunaon sieun kanyahoan naik kana tatangkalan baru dak bisaeun ama abdi gentos kadinya kan teu jadi kaguha aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna hanapeun nukun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna naon sababna pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk atuh pencit bae aya keneh nu nyahoan ama ka mana aya lumpat abdi nyahoan wae saha Allah ningalikeun wae ama cek ajengan geuning sia nu lulus mah sok sanajan tari tukang nyeuseum eta si santri pangkatna tapi ma'rifat geus kana ihsan anta budallah ka annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah tapi ingat anjeun moal mampu ningali ka Allah ngan Allah tetep ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan ma'rifat bil af'al bil ma'rifat bid dzat lain ningali zatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poe dinu sepi dinu cang dinu rame hatena tetap ngait Allah terus ningalikeun subhanallah cek ajengan maneh nu lulus mah geuning sok nyeusuh deui biasa nyeusuh deui bae caritana ajengan rek ka Mekah naik kapal laut baheula naik kapal laut 8 bulan deui
ya cek ajengan jang ayeuna pere heula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun menta doa ka indung bapa maneh ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik ge budak santri tukang nyeuseul di kulah ceurik ngan memeh libur amarek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yadrikul absar wa huwa latiful khabir si tukang nyeuseul salah denge barinya seuh oh eta jak mentas tuluy berkuntul sarungul dina gawir bututna ngacir salah denge singkat cerita bubar santri balalik ka lemurna begitu geus saminggu pere balalik deui santri ka kobong hayang panggih jeung ajengan nu ret ka Mekah barang datang ka kobong ka sampak ibu ajengan nyalira keur nangis ceuk santri ibu ama di mana yang abang geus berangkat tadi subuh ka palabuhan ngagaur santri kabeh cerik sabab teu sempet nyepeng nyium pandangan ajengan teu sempet neuteup wajah guru teu sempet didoakeun heula ku guru ceuk ibu ajengan jang ka majelis wae ulah careurik di dia doakeun ama sing panjang umur nya pan 8 sasi moal penakeun bae kumaha tuh geus dipercepat pemberangkatanana nu 28 mah ka majelis tapi si tukang nyeuseuh tipe cintana ka guru lain deui beda kualitas cinta ka guru si tukang nyeuseul bebeja ka ibu ajengan ibu abdi babade nyusul ka palabuhan sugane ka palaut nu gaga berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat aik naon kitu santri abdi mah hoyong nyium heula pandangan ama hoyong didoakeun heula ku ama hoyong neuteub heula wajah ama sugan we ka teuteub heula wajah ama ketika 8 bulan moal penak abdi di kobong ama di Mekah setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama cek ibu ajengan bari nangis nah mulia-mulia teuing maneh susul jeung ka palabuhan sugan ka udag lumpat si santri ka palabuhan nyampe ka palabuhan aya pengaman palabuhan Pak kapal laut nu berangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna Pak tuh di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tuh kapal laut tuh jauh ceurik si tukang nyeuseul kunaon kitu jang pun guru ka Mekah kan abdi teh can penak heula abdi hoyong nyium tanganna heula hoyong didoakeun geus kumaha nyusulna atuh tong siawan mah ngojai si santri inget ya tukang nyeuseul memeh pere ngadenge wirid jang mentas langsung ngadegetan sisi laut cek si santri tukang nyeuseul bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi hoyong nyium heula pun guru Gusti tul berukuntul sing arungul nagawir buntutna ngacir buak jeleng ka laut sapam pingsan oh disangkana meureunnan bunuh diri eta si santri loncat ka laut henteu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut lari sapam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepek deui santri si santri lompat hudang ka laut 10 meter derek ke narek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat assalamualaikum si santri punten Pak waalaikumsalam ulah ngajagaan Pak abdi keur budang kapal laut keula ieu jin apa malaikat ieu ye jalmi tukang nyeuseul santri ceuk eta hamba Allah jelema ku hebat-hebat teh ilmuna jelema bisa kapak luhur lautan kek aya mah si lompat mudah pun guru pada ibadah haji ngan abdi tacan penak heula ulama eta teh ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyium heula pandanganna hayang didoakeun heula aya geus kitu rek balik deui ka kobong teh sieun anjeun maot tilelep teu sabab cinta abdi ka guru macan naon eta dibere wiridna ku guru kupun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimat natul berkuntul sarungul nagabir bututan ngacir ka eta cek hamba Allah asa karak ngadenge aing wirid model kieu aya ge jang mentas mah la tutrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir aya ge eta hanteu cek guru ge tuluy berkuntul eta la tutrikul absar sok geura baca si santri maca karake la tudrik telep si santri telep dijingjing ku hamba Allah disalamatkeun ge nusia pake nusia beda kitab jeung aing geuning si santri tuluy berkuntul jeung tuh nu abdi ieu cek hamba Allah ieu lain masalah tul berukuntul sapi sia ngamuliakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun hebat ka cinta anjeun ka ulama
Napi ka diangkat derajat anjeun ku Allah hebat. Saya. Assalamualaikum. Leungit eta si hamba Allah, si santri lumpat teh piur gebelesat. Napi kana tangga anu aya di luar kapal laut dicakal budak santri naik. Begitu asup ka jero kapal laut, ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik. Ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah, ama di mana tuh ama jabar ribuan. Celok di tengah. Ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih. Geuning wauheun pan samping nu dianggon anu diseuseuh kamari ku manehna. BHS anu geus bolong di dieu. Da urut rokok, da ajenganna ahli hisab. Da tukang cek si santri, ama ajengan keur tungkul di gua brug lahunana ku santri tukang nyeuseuk. Allah, reuwas ajengan. Juring. Reuwas namanya tukang nyeuseuk di jero kapal laut. Mantap disebut juring. Cek santri, ama meni tega nyebut juring ka abdi murid ama tukang nyeuseuk. Atau lamun santrina juring guruna naon. Lain aing maneh aya di dieu. Barudak di mana? Di Kobong. Arek naon ka dieu? Abdi teh yang pernah jeung ama, da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan. Abdi teh hayang nyium heula pandangan ama, abdi hayang neuteuf heula wajah ama, abdi hayang didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dieu, dianterkeun ku saha? Lumpat ama. Lumpat naon? Na luhur laut. Astagfirullah. Sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana. Aing ge can bisa. Eta boga ilmu di mana sih? Ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseum memeh libur ta ieu cenah dina mentas, cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tuluy berkuntul sarungul gabe teu kacir. Ajengan mikir lieur keke. Sia apa aing nu sesat? Asalkan peneh wirid kitu aya gelak tudrikuhul absor eta duka atuh ama kan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru. Ngambang naluhur lautan, ngambang teu sieun maot dilelep henteu ama. Nah, abdi yakin hate abdi bakal penak jeung ama. Hoyong nyium heula pandangan ama. Nangis ajengan nyurucud langsung. Cek ajengan ngaku mulia-mulia tenjang. Tapi karela narohkeun nyawa hayang panggih jeung ama. Pandalapan sasi moal penak jeung ama di Mekah, abdi di pasantren. Berenang etos netep ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama. Jadi hayang naon? Hayang netep wajah ama. Ridho, sok nengak tetep wajah ama, tetep. Si santri nyurucuk cai mata, guru na nyurucuk cai mata cinta. Guru ka murid ka guru mahabbah. Hayang naon deui jang? Hayang nyium pandangan ama, sok cium. Hayang naon deui? Hayang didoakeun ku ama sing manfaat hirup maneh jang umat. Amin. Ama tos reug-reug hate abdi. Ayeuna abdi bade uwi ka darat, bade uwi deui ka pasantren. Ama sing sehat, sing panjang yuswa. Assalamualaikum. Ketika si santri ngaloos teu bisa lempang, leungeunna dicekal ku ajengan tagih. Mereka mana jang? Mereka pasantren deui. Ulah